ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الآيات من الآية والمعنى والله أعلم بمراده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فتعمل لنفسك صالحا تنجو به يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Hadis ayat min hadis wal ma'na wallahu a'lamu bi muradi. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para jamaah anu kusim abdi sangat dimuliakeun, bil khusus ka para kasepuhanana, para tokoh, para haji, para calon haji, anu mudah-mudahan sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, abdi-abdi kamuliaan ku Allah taala ya rabbal alamin. Ge umumna ka para jamaah nu hadir di tempat susun nu anomna disebutkeun hiji per hiji namina kusim pribadi, mudah-mudahan sadayana oge ing rahmat sareng maghfirah di Allah Subhanahu wa taala. Khusus anu kusim abdi sangat dimuliakeun tur ditedak doana kusim pribadi kedua orang tua sim pribadi serta keluarga nu sanesna. Mudah-mudahan oge sadayana aya di ridona Allah Subhanahu wa taala ya rabbal alamin. Pertama urang panjatkeun puja sinareng puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparingan nikmat ka urang. Alhamdulillah dina kesempatan umi ieu urang biasa hadir di ieu tempat semata-mata eta nikmat sareng karunia ti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salamna mudah-mudahan selalu tercurah ke Nabi urang, Nabi akhir zaman, nyatana baginda Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, para keluargina, para sahabat-sahabatna, para tabi'in, atba tabi'in, biar urang selaku umatna Kangjeng Rasulullah, mudah-mudahan kenging syafaatul uzmati Kangjeng Nabi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Shalawat nu urang biasa dibaca, alhamdulillah bisa ngalaksanakeun shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamudah-mudahan urang kabeh diberi istiqomah daek ngajalankeun atanapi daek ngalaksanakeun nu mana maca sholawat jeung salam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaidi pengharapan di yaumil akhir iwal di syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal menang syafaat Kanjeng Rasul mun urang teu daek maca sholawat ka Kanjeng Rasulullah. Oke, tadi ketika orang baca sholawat, lain hanya sholawat kumpulan dibaca, tetapi ayat Ismul A'zamna, oke ayat Asmaul Husna anu kurang dibaca ketika tadi orang baca sholawat. Dina Asmaul Husna keistimewaanna dina satu keterangan saha jalma hafal kana Asmaul Husna, lain hafal ukur tetapi dibaca Asmaul Husna tersebut, maka jasad si jalma tersebut moal buluk kubilatung ketika dikubur. Riwayat bisa jadi begitu, mun jalma hafal kana Al-Qur'an 30 juz, tetapi lain karena hayang hadiah hafal Qur'an. Lillahi ta'ala nyekelan agama Allah ta'ala hafal Al-Qur'an 30 juz, maka bilatung anu aya di jero taneuh ge moal daek ngakan kana jasad si jalma tersebut. Nah, keistimewaan Asmaul Husna ge kitu, saha jalma hafal kana Asmaul Husna berikut daek macana lain hafal ukur.
Tapi dek dibaca kurang dari yang ikhlas karena Allah dina satu keterangan eta si jalma ge sarua jasadna bangkena moal gerak di hekna digigilan ku bilatu. Kurang deka semua saja. Atau apa sih orang mah nyanyi saya. Baca biasa lah tak apa. La ilaha illallah warahmatullahi malikul qudus salam mu'minun muhaimin aziz jabbar atad qalibul warid sulul qahar qahar hafal satu batang. Namun make ya kula sok di sana make ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus salam sok di pabul itu biasa langsung bae Asmaul Husna. Dalam untuk orang baik dihafal dari yang diamal jasadna moal gerak kudilatung ketika dikubur. Mudah-mudahan be urang sarua amin ya Allah ya Rabbal alamin. Weuteung tunggirna atulah. Saya sasetik ulah beak kabeh. Eta Asmaul Husna. Kemudian ketika ngadoake pan dianjurkeun ketika orang ngadoa ka Gusti Allah, nah eta kudu ngalobakeun nyebut-nyebut Asmaul Husna. Nah ya Allah, Asmaul Husna baca ya Allah, ya Ghafur, mugi Gusti ngampura ka kami. Ya Rahman, ya Rahim, aduh mugi Gusti mikarunya ka kami. Ya Razzaq, minta duit ya Allah. Ya Razzaq, minta duit ya Allah. Ya Goni yang benar, yang mobil, yang pula yang tanah sawah lega gitu. Allah masuk ya Goni, ya Goni. Ya pakai Asmaul Husna jangan mendoa. Dan mudah-mudahan bari jeung urang mah kos kieu kaayana, tetapi yakin Allah Maha Uninga, Allah teh Maha Karunya ka hamba-hambana. Sanajan urang macana babalepet walutat paletot sadi urang menta ka Allah Subhanahu wa taala yang dihampura dosa urang yang diterima doa-doa urang amin ya rabbal alamin. Ketika maca sholawat anu kata ieu barang dari sata dari maca salah ngarang-ngarang geus sepuh boro-boro nu kadeuleu teu kadeuleu pan tulisan bari jeung laletik duit mah kadeuleu wae jeung leutik aya tulisan teh kadeuleu urang ieu tekan dulu, tak atuh maca salawat teu sih kesal, maca salawat ngadengikeun doang cenah yang ngadengikeun doang. Ngadengikeun doang ge ada masalah, karena ieu ceuli bakal ditanya ku Gusti Allah. Ketika orang rek-rek ku malaikat atawa seperti kulub di jero neraka teh, pan ke cahaya iman harum, kayaknya sa urung, penyai sa cahaya teh. Korehan ku malaikat, Kanjeng Nabi molok asup. Molok asup ka surga Kanjeng Nabi malaikat sehingga umat asup pada kabeh. Ya kene Kanjeng Nabi umat aing can asup ieu. Di mana tangan geus eueuh aja. Kabeh geus ngalebu kabeh lebu neraka can ieu ayo. Nyasa aya burung. Burung mentit beta. Korehan ku malaikat di lebu neraka ya mentit ceuli. Ceuli saha jadi orang mau kena ieu. Ceuli urang bunga. Oke, ceuli saha jadi orang bunga. Kok bisa hurung cenah ieu teh beak ku neraka lantaran ceuli kula baheula sok dipake ngadengikeun shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu sejenna beak kabeh tinggal ceuli. Tah lamun urang hayang leuwih atuh tadi baca shalawat ku geus dibijakeun kita shalawat paling enteng we sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Shalawat paleliyah adalah shalawat Jibril anu kurang sok dibaca teh. Eta nambah-nambah ganjaran. Rumasa urang mah loba dosa seetik ganjaran. Seetik amal bagus, loba amal jawab ya. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad nambah-nambah. Teh ayeuna dina wengi ieu pertepatan dina tanggal 17 Agustus lain lombana kurang diharapkeun. Tetapi peringatan 17 Agustus bagi urang teh peristiwa yang sangat bersejarah. Lain ukur ke orang Indonesia, tetapi umat Islam nu aya di urang. Mun teu merdeka ieu tanggal 17 baheula teu merdeka. Mau bisa kieu kok moal we. Punyana berkiuk jago.
Dina keur bismillahirrahmanirrahim pasru jauh nu kumaha urangnya kalan kitab nanti mau bisa. Nikmat karunia ti Gusti Allah taala Indonesia merdeka seberapa tahun? 76 tahun. Baheula negara orang dijajah Walanda. Belanda kalau disebutna Walanda. Jajah ku Walanda, dijajah ku Nippon. Japanes. Jepang. Nippon. Sehingga tajam Jepang kemudian ngaranna Belanda eleh ku Indonesia. Ngan hukur aya angling dharma di Indonesia padahal. Ya ini pelet yang saja banget. Menang Indonesia atas berkat perjuangan daripada para pejuang pada waktu harita. Jeung kaitana Indonesia bisa bersatu ku satu kalimatnya eta la ilaha illallah. Diikat ku satu kalimat la ilaha illallah sehingga kerajaan-kerajaan pada waktu harita ngahiji daek gabung jeung satu negara disebut Negara Kesatuan Republik Indonesia. Menanglah Indonesia didinya lain ukur menang, tetapi karena doa-doa jelema muslim mukmin pada waktu harita khususnya para pejuang di para wali-wali Allah memperjuangkan kemerdekaan negara Republik Indonesia. Urang ayeuna tinggal ngeunahna tah ayeuna diperingati tanggal 17 Agustus hari kemerdekaan Republik Indonesia. Wajar jeung pantes jasa lain pantes deui kuduna urang teh ngadoakeun negara urang supaya tetap makmur, supaya tetap merdeka, negara urang dirahmatan ku Allah Subhanahu wa taala, dijadikeun negara disebut baldatun thayyibatun walaupun kubur. Adapun perjalanan mah wallahu a'lam bishawab. Urusan Allah taala. Ngan tadi urang kudu ngadoakeun ka para pejuang-pejuang urang baheula anu geus ngamerdekakeun negara Republik Indonesia. Secara zahiriyah teu mungkin Indonesia bisa menang karena pada waktu harita Indonesia can boga nanaon anu boga keris, empu gandring. Can boga nanaon? Anu boga bambu luncing. Cepretan paling ge. Pikan negara saja menggeus boga bom meriam, boga deredet di segala macam. Deredet. Negara saya boga deredet, bedil, barokakeun negara orang can boga, mengukur boga bedog, pacul, keris, awi, paling ge, cepretan, blotokan, belesonan, dengan macam. Manukur pas gitu doang, tapi kok bisa merdeka? Hebat pan Indonesia, didinya teh loba pejuang-pejuang ngamerdekakeun Indonesia, berjuang hayang merdeka ieu negara teh, lalumpang dihareup, caricing dihareup, ngalawan penjajah, di hatena teh aya rasa ikhlas karena Allah taala. Mun pada waktu harita pejuang-pejuang ngalawan Belanda teu ikhlas karena Allah. Hayang negara, hayang kekuasaan, mual merdeka negara. Berhubung pada waktu harita para pejuang di hatena aya ikhlas lillahi ta'ala, kajeun teuing aing paeh, kajeun teuing ngaran aing teu disebut andai kata ieu, tetapi ieu negara kudu merdeka lillahi ta'ala. Yang anak ijo aing kan hayang ngisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh mantap negara Indonesia ngalawan penjajah pada waktu harita bisa merdeka kusabab keikhlasan hati para pejuang pada waktu harita, para kiaina, para habaibna, tentarana, jeung sajabana hatena kabeh ikhlas. Lain yang digaji lain jadi tentara pada waktu itu karena ikhlas. Karena memang keikhlasan hati bagusna hati ieu ditanamkeun
ditetapkeun dikudukeun ku para ulama-ulama terdahulu. Wa alaika yahi cak Imam Ghazali. Dulur, anjeun teh kudu netepan di hate bi islahi sariratika. Kudu ngabaguskeun, kudu ngahadekeun kana kalakuan hate. Kamari urang ngaji fikih eta mah kalakuan dohir. Alaudu nu bagusna kudu kumaha? Salat kudu nu bagusna kudu kumaha, puasa nu bagusna kudu kumaha. Ngabaguskeun kalakuan tina zahir. Tah ieu sanggeusna zahir aya batin di jero. Ye ku Imam Ghazali di bejaan urang kudu ngabaguskeun kana kalakuan hate hatta tasiru khairan min alaniyatika sholihah, sehingga dohir urang atanapi sehingga hate urang eta kudu lebih bagus, kudu leuwih hate dibandingkeun jeung dohirna. Jadi hate heula cenah kudu dibeneran sehingga hate eta leuwih bagus dibandingkeun di dohir. Ulah dibalik, dohir bagus, hate jorek acak-acakan. Karena hate mah fondasi. Wa dzalika li anna sarirata maudi'un nadril haq. Kusebab bagusna hate tersebut lantaran cenah kalakuan hate eta tempat nempona al-haq Allah Ta'ala. Jadi hate ya horenganan tempat nempona Allah ka hamba-hamba. Jadi ditempok ku Allah teh lain zahirna tetapi hatena. Sedangkeun wal alaniyah matmafil nadril khalqi ari zahir mah ye nu urang kadeuleu eta tempat nempona makhluk. Nu ditempok ku Gusti Allah teh lain zahir horeng hate. Nu ditempok ku makhluk mah zahir. Urang kadang-kadang mampu jelema borong sama teh jelema nya wah sana ieu kejem ieu. Barang geus deukeut urang jabakeun aya kitu kan. Aya nu kadeulna bageut cicing jamil copet ngaran tuh. Kadang kitu kan. Karena ketempuan makhluk ngaranna ge nyeuleunan ukur zahir dan matak cak Imam Ghazali nu kudu dibaguskeun eta hate heula kalakuan jero karena kalakuan jero mah tempat nempona Allah Ta'ala. Ditempok ku Allah lain luarna tetapi jero hatena. Sehingga Allah Ta'ala dina Al-Qur'an pan kitu naon ngaran ayat-ayat asir wal alan. Bahasana sir eta rahasia hate berarti wal alam zahir nu ditihlakeun 8 sir diheula. Berarti nu anu samar heula geus katempo hate teh. Bahkan wa kana fi du'a alaihi salam Kanjeng Nabi ketika ngadoa Allahumma ij'al sari'ati khairan min alaniyati waj'al alaniyati sholihatan. Kanjeng Nabi itu ngadoa Allahumma ja'al Gusti mugi Gusti ngajadikeun sarirati kana hate kula kalakuan hate kula khairan eta leuwih bagus min alaniyati dibandingkeun jeung dohir kula. Kalakuan hate kudu leuwih bagus dibandingkeun jeung kalakuan dohir. Waj'al alaniyati sholihah jeung mugi Gusti ngajadikeun dohir kula ge bagus. Jadi urang hayang bagus luar, hayang bagus jero. Bahkan jero kudu leuwih bagus dibandingkeun jeung luar. Wa mata salahati sarira salahatil alaniyah la mahala. Ketika hatena bagus, kalakuanna bagus, kalakuan hatena bagus, maka salahatil alaniyah dohirna ge bakal bagus. La mahala ta moal ngomong deui. Mun jelema dohirna geus bagus, anu hatena jero hatena geus bagus, maka dohirna ge bakal bagus, geus moal mangma. Tetapi sebaliknya luarna bagus, hate can bubuk bagus. Mun hatena geus bagus batu bagus, luarna kitu. Nah sebabna fa inna zahira abadan yakunu tabi'an lil batin. Silakan wa fasada. Karena zahir selamana bakal nuturkeun kana batin, bagus jeung gorekna. Mun jerona bagus, zahirna pasti bagus. Batinna jorek, luarna atuh jorek kalakuanna kitu. Nekumaha bae kalakuan eta mah geus nu dibenaran si horeng hati. Ketika si jelema tersebut jadi naon bae, boga pakat kumaha bae, boga ilmu luhur handapna,
mun hatena atanapi kalakuan hatena geus bagus ngeunaheun dohirna pasti bagus. Ketika nyana dinasibkeun ku Gusti Allah jadi pejabat hatena bagus, maka ketika jadi pejabat nageh kalakuanna bagus. Moal korup jadi pejabat mana atuh bagus bae. Atawa jadi pedagang hatena bagus, dohirna bagus. Moal curang, moal ngabohong dagang. Tuh. Jadi petani mun hatena bagus, tanina bagus. Moal ngageser galengan batur, moal mindahkeun patok batur. Mun hatena geus bagus. Jadi ustaz, jadi kiai mun hatena bagus sarua atuh dohirna bakal bagus. Sebaliknya mun hatena jore, jadi pejabat hatena jore ya, jadi omean gunyana. Hatena jore atuh tadi teh. Diomean jore bae, mau teh diomean. Biak ya kanan buka ya tindas raya. Jadi pedagang curang baik, jadi petani curang baik, jadi kiai curang baik, jadi ustad curang baik. Cuma curang eta curang, jadi kiai curang gitu. Cuma curang perkataan besit, menu perkataan tegesit gitu. Jadi kiai curang karena tuh urusan berkata mimpatan. Serem mun aya pejabat, atuh serem lain deui ngadoan. Mun pejabat malah sadaek bae ngadoa ieu cenah. Dia mau spae ya cenah gitu Pak. Ngagibek bae kitu lamun hate teh diurusan, jadi naon bae pasti ngagibek. Musruk ieu masyaallah. Wa mata salahat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakang jeung Rasulullah inna fil jasad mudghah. Idza sholaha biha sairul ajsad wa idza fasada sairul jasad ala wahyal qalbu. Cakang jeung Rasul di jero jasad teh aya satu daging kempal. Dina bahasa saja lain daging kempal, alaqah getih kempal. Tapi di dieu mah dibahasakeun mudghah eta daging kempal meureun mantap disebut daging eta kan ngagumpal satu darah tetapi ngagumpal ngan halal dahar binatang naon hate ngaranna pandar eta tapi menang di dahar tapi lamun darah saja teh menang gitu kan sok di endapkeun marus kan ngaranna pas hatina marusnya marus teu menang ulah hari hate mah darah asalna gitu tapi halal mantap ini disebut mudghah daging kempal. Aya satu daging kempal, ketika daging tersebut bagus, maka baguslah sakabeh jasad urang. Sebaliknya wa idza fasada sairul jasad. Ketika daging tersebut jorek, lulumut ku kotor, tah maka sakabeh jasadna bakal rusak. Bisa tinggal bisa, pinter tinggal pinter, hebat tinggal hebat, tetapi mun hatena rusak pasti rusak. Rusak baik kajian teh mondok 100 tahun andai kata, tetapi hatena jorek hancur bae rusak. Iya. Rusak. Karena dina hate tersebut aya sifat-sifat, aya rodail, aya alghrad jeung sajabana anu adi jero hate. Berarti kudu dibeneran tah hate, kudu dibeneran. Wa'lam anna man ta'ala lahu sarir amiro wa kana qad kharaba ala niyatahu bitarki ta'atid dhahirah wa huwa mudain kadzabun wa man ijtahada fi islahi ala niyati bitahsini zayhi wa hayatihi wa taqwim lisanihi wa wazni harakatihi bi qawlihi wa qiyamihi wa masyihi wa tarki batinihi mahsunan bi khabaisil akhlaq wa razail ittiba' wa huwa min ahli tasawuf. Kanyahokeun kumaraneh ulama sahaja main ngaku-ngaku kumaha hatena lebih bagus ngaku doang kepina lain macam yang penting bener kamari tas ngaji anu bener teh yang penting hate jenting dohir malah ya los ngaku-ngaku hatena jero hatena kalakuan hatena lebih hade wa kana qad khaba alanya tetapi dohirna itu rusak. Berhubung ngaji nanti anggus sebenarnya yang penting hati doang dah. Dohir mah kaji. Dan sholat terus setengah jelas kajian yang penting bener yang miru. Bitar taat sebab meninggalkan taat anu dohir.
teu salat teu puasa teu ngaji bahasana kitu lah hirup mah cenah ge ieu ngaranna ngaji diri budak gitu maka hati tanya bisa ieu ngaji diri budak ya cenah hirup mah yang penting bener hate kamari geus ngaji yang penting bener hate dohir mah cenah dohir mah lain deui mah doh hate kudu benerkeun yang penting orang menghirup tidak ngomongkeun batur kapapada urang bager cenah rajin merek ngomong ulah nyen dosa ka batur cenah ulah nyarekanan batur ulah ngarusak batur kajentin tuh salat ge kajentin tuh puasa ge ngaku-ngaku dong tah ngaku hatena bener wa huwa muddain kadzab maka jelma tersebut jelma nu ngaku-ngaku doang bahkan pakata kadzab pembohong pangkatna pembohong penipu wa man ijtahada fi islahi alaniyati fi tahsin sahajalma ayeuna deui ijtihad hartina bener-bener dirina ngabaguskeun dohir alaniyati fi tahsini zayyihi ngabaguskeun papaesna pakaian dibagus-baguskeun minyak sengit semprot-semprotkeun wahai atih tingkahna ge tungkul dibagus-baguskeun wa taqwi milisani ngomong nage kunyana tah dilurus-luruskeun dilempengkeun malapah kedang mun ngomong ge sopan jasa sopan santun ngan disangaja-ngaja ngomong nage dijieun-jieun wa wazni harakatih ketika lempang nage dihitung palaunang lempang ge piqudi diuk nage lain wa qiyamih nangtungna dibedakeun wa masih lempangna kemudian wah tarkibat ini batina ditinggalkan deui ari tadi mah batina punya di beneran ngan dohir ditinggalkan nu tadi mah pertama batina punya domean yo diomean punya batina rukun salat teu nyaho rukun wudu teu apal kemudian nang deui puasa kilo tah eta kadzab pangkatna kadzab pembohong ngan gugur ngaku-ngaku jelema bener ieu mah sebalikna dohirna punya dibaguskeun dandanna sorban panjang 2 4 bahkan belit-belit tasbih sagede-gede sikil salah susur sagede teh nu listrik andekan bagus we pokona mah di bebener ngomong dilalaunkeun ngomong dirapi-rapikeun bager katempona ngan batina punyana ditinggalkeun bi qoba isil akhlak jero hatena teu aya akhlak bahkan roza ilittiba aya kokotor kahingaan anu ngeuntep ngajadikeun qobeat di hatena bahwa bin ahli tasannu maka jelma tersebut pangkatna at-tasannu artinya at-tasannu teh jelma anu mempunyai perilaku yang jelek terkadang kurang anu disebutna perilaku yang jelek bahkan waria jelma tersebut teh kaasupkeun kana riya jelma riya al-mu'ridina 'anil maula jelma anu berpaling ti Allah Subhanahu wa taala maka fa iyyaka kurusieun cenah dulur fa iyyaka ya akhi kurusieun antas turu syai'an law dhahara linnas kunta tastahi min tuhurihi hayatan yansha'u min khawfil istiqbah kacak Imam Ghazali kudu sieun cenah dulur ieu kana perkara kos ieu andai kata urang nutupi kejelekan anu aya di diri urang berusaha ngabaguskeun diri tujuanana hayang supaya dihormat hayang supaya diagungkeun hayang supaya dikiaikeun hayang supaya diustadkeun laul halinas ketika zahir ka manusia tembong tah kejelekan anu aya di jero hate urang ieu panteu kadeuh hate mah mun didohirkeun ku Gusti Allah kunta tastahi maka anjeun cenah bakal izin min duhurihi ku sebab dohir anu aya rodail jero hate kokotor teh izin hayaan yansha'u min khaufil istighfar karena tadi orang sieun dihinakeun kita kokotor ketika orang jadi pejabat atau ketika orang jadi kiai andai kata atau jadi ustaz orang sieun tah sieun aya sieun amat ye sieun teh dicium tangan ku batur pan eta ngaranna rodail kokotor anu jero hate tembol ditembongkeun ku Gusti Allah maka urang bakal izin ku sebab baheulana urang sieun izin amat cenah nya
Ustad ongkoh yang jadi cium tangan nah, kan pejabat ongkoh yang jadi dihargaan tah sarua didinya qala ba'dul arifin cak setengah nak ahli arif la yakunu sufiyan hatta yakuna bihaisul lautifa bi jami'i ma fi batinihi ala tarkibi sau mastahya min duhuri syai' minhu. Sak setengah na ba'dul arifin kieu moal bae jadi satu ahli sufi, ahli tasawuf moal bae disebut ahli sufi. Sehingga dirina andai kata dikaluarkeun tah jero hatena tersebut anu aya di jero hatena ditendeng di satu wadah diiderkeun di sekeliling pasar atawa di lembur pisau mastahya min duhuri syai' minhu. Ahli sufi mah tuh moal isin si Jaid cenah kieu ahli sufi ye dak jero hatena dikelilingkeun tah moal isin karena naon karena di jero hatena naon Allah sifat ria, hayang diagungkeun, hayang dihormat, hayang diagung-agungkeun. Nya nama. Amplop, naon komo, berkat, hulu potok, ahli sufi moal jadi sufi jelema tersebut sehingga dirina andai kata dikaluarkeun di jero hatena tah naon aya di jero hate dikelilingkeun ka warga moal isin cekna. Sia naonan di jero hate ayeuna kitu sufi. Urang mengaku-ngaku dong sufi mah sufi moal tasawuf. Tasawuf merenang supa nah gitu sufi itu. Jadi sufi itu bukan berarti merem, bukan berarti ngakubur ngaranna. Zaman ayeuna sufi itu loba. Ahli sufi anu jadi bos aya. Jadi bos tapi sufi aya. Lain sufi eta lain berarti pakaian compang camping bae. Masing-masing eta mah gitu. Anu jadi bos, tapi ahli sufi. Anu jadi kiai geus puguh eta mah jadi kiai mah sufi aya. Anu jadi pedagang aya. Anu jadi pemulung aya, anu jadi tukang ngarit aya, geus macam-macam eta mah karena urusan eta mah urusan hate, urusan dohir, urusan hate eta mah. Geus urusan manehna bae eta mah kitu mah. Ieu. Ngan ieu mah keur ngomongkeun hate teh eta. Moal bae ahli sufi cenah jadi ahli sufi, andai kata lamun dikeluarkeun hatena, jero hatena dikelilingkeun masih kena aya isin. Aduh isin amat teh nya. Eueuh. Nak diledek ahli sufi masa bodoh. Tak bodoh baik, cuek baik karena emang di jero hatena kan ukur aya Allah kumpul. Tah eta ahli sufi. Urang can mampu tah kos itu mah hayang ngaluhurkeun ngabaguskeun hate leuwih bagus dibandingkeun jeung dohir. Can bisa karena sifat manusia urang mah kadang-kadang rasa bangga mah aya bae bener nih. Bangga mah aya bae urang atau mah aya bae. Ih hese ulah ning urang jelema walaka kos ieu sehingga ustaz jeung kiaina ge kadang aya bae rasa bangga mah. Aya bae aing kiai. Aing kamari kan itu terus ceramah di tangan yang hebat cenah. Aya bae rasa bangga mah ieu. Can mampu cenah urang mah kos kitu failam takdir antaj ala sarirataka khairan min alaniyatik fala aqalla min an tusawi bainahuma fayakunu imtithalu kali amrillah. Can mampu urang hate urang leuwih hade dibandingkeun dohir, can mampu. Duh, sanggup aing mah aya keneh. Pos ieu yang jelema rasa keneh dalem-alem aing ngomongana, kana bangga bae. Tah lamun anjeun cenah can mampu kana tingkatan model pas kitu, antaja'ala sarirataka khairan min alaniyat. Fala aqala min an tusawi bainahuma. Atuh hate teh ulah nyampekeun leuwih rendah darajatna, leuwih jore dibandingkeun jeung dohir. Jadi hate teh ulah sampaikeun leuwih jore dibandingkeun jeung dohir. Geus kumaha antu sawi bainahuma minimal antara hate jeung dohir sarua. Minimal antara hate jeung dohir sarua. Ulah sampaikeun dohirna bagus, hatena jore. Geus puguh tadi dohirna jore, hatena leuwih bagus mah atawa dohirna bagus, hatena leuwih bagus. Can sanggup urang minimal hate jeung dohir eta sarua. Minimal cenah. Fayakunu imtithalu kalimah. Ketika urang ngajalankeun parentah Allah, ketika urang ngajauhan parentah larangan-larangan Allah, ketika urang ngagungkeun asma Allah, ngamuliakeun ka Allah Subhanahu wa taala fi mardatihi dengan tujuan urang minta kariduan ti Gusti Allah fil khala wal mala la hadin sawa.
Urang salat fil khala dina waktu sepi rehe. Urang ngaji fil khala dina waktu rehe. Kemudian urang ke ngaji atau nabi salat fil mala dina waktu zuhur sarua. Salat ke waktu zuhur ke waktu rame sakitu husukna. Salat ke waktu rehe sakitu husukna. Dan bisa usul. Sahabat dan bisa usul sahabat kanjeng Nabi sampai saya salat sunah. Husuk. Manusia bisa salat husuk, wae kira sorban. Ngaji. Salat. Beres salat. Anggeus, salat anggeus, husuk alhamdulillah. Nah, sorban hayang mana? Hayang ieu. Balik deui sia salat cenah kitu. Can husuk sia. Lantaran beda salat sia tunjukkan ieu cenah kitu. Mun kapikiran teh bener kita. Can husuk terus hayu bae diajar ka kanjeng Nabi teh. Tah ieu ketika orang can mampu minimal sarua keur salat sorangan sakitu keur salat rame sakitu ngaji keur rame sakitu keur rehe sakitu terus apa adanya gitu cak bahasa budak ayeuna mah urang eta hirup kudu apa adanya sesuai dengan kemampuan urang tong cak bahasa kolot mah ulah tuturut muning mah ulah tuturut muning ulah tilu sakabak apa kumaha. Jadi kudu sarua cenah antara hate jeung dohir. Ieu mah kurang tadi dia dibedakeun. Ari eueuh jelema mah urang geus salat ngagedan. Ketika jelema bismillahirrahmanirrahim. Jadi keun imam pamode urang bismillahirrahmanirrahim. Dibagus-baguskeun ngaji Quran ge. Ieu mah ngayakeun diri kurang seueur sorangan ieu. Insyaallah. Jadi kudu sarua we. Teu meunang memandang nu sejen kiri jeung kanan hareup tukang geus sakitu be. Zikir kitu kene ketika sorangan urang zikir munajat kabul ka Allah keur sorangan atuh sakitu kahusuanana keur rame atuh sakitu kahusuanana teu meunang di leleuwih cak bahasa teu meunang di leleuwih ala haddin sawah sarua tina batasan-batasan dirina. Pernah kala mah kitu lain munajat zikir sok titah dikiran teh tanah nyaran kamawatan dan nyaman karena sok kabul kebel berat kumaha cangkeun gitu kan ya mun adina kamawatan teh gitu kamawatan eta pernah ditanya pernah aya ngomong lah gitu ajak cenah ari sorangan kan ngadoa sanes sakitu bae doa lalu mungkin warahmu badanana. Ini mah nyata ya Mariel udah ditanya lain negor lain ngobrol sakit tuh baik cenah ngadoa aku pula bingung aja jawab yang berarti lah aku pula bisa sakit tuh iya jadi ulah dibeda-bedakeun ketika ngaranna hubung har kurang ada dikeun atuh loba ketika nu balangsa kadena detik bae balangsa kieu jadi ulah ketika ieu mah ahli maksiat tuh ahli maksiat yang budak kan asal bae dikiranya jeung ahli maksiat teh ulah teu bisa teh meunang. Kudu disarua, komo ahli maksiat mah kudu leuwih loba jadi didoakeun aku urang. Karunya. Tuh, karena nu geus maot mah geus deui harapan diwati doa jalma nu hirupan gitu. Teh ieu ala hadir sawah lain teh ulah ieu cak Imam Ghazali ala hadir sawah. Mata kudu sok sieun, besi rada beda gitu nya di rada panjang gitu dan seutik sakeudeuh biung tah. Kagok eta. Sok rada kagok. Kecuali meureun atako di dieu aduh can menang ieu karek menang sekian ribu andai kata kejar tilu tasbih ulun pos itu paling kita dikejar tilu tasbih gitu kan jeung sejen gantian ngaranna jeung sejen gitu eta sok rada kagok gitu geus ketika aya anu ngadoa kebal atanapi dikirna laun atau kebal jeung sakedeuna eta geus masing-masing bawaana jeung geus masing-masing naon ngaranna kakuatanana. Adapun masalah diri jero hatena wallahu alam tadi kak bahasa awal ge hate mah urusan nempona Allah taala saya. Geus ketika anu kebal teh do kebal teh lah cenah kebal teh ulah. Sakedeung teh ulah. Bisa kitu teh. Hayang akur jeung urang atuh kudu urang lebih bisa berurang berarti iya saya nu penting orang kabeh diberi ikhlas ku Allah Subhanahu wa taala sehingga sebutir atau sekalimat dua kalimat anu diucapkeun ku para jamaah ku para imamna nyampe ka si ahli kubur tersebut
jadi panis. Saya kudu ala hadin sawa. Ala hadin sawa. Bagus. Itu sarwa kudu sarwa. Wa hadhihi awwalu qadam yadawhal abdu fi tariqil ma'rifatil khassa. Tah ketika si jalma tersebut geus bisa ngabeneran hatena hade bahkan lebih bagus daripada di dohirna atawa sarwa hatena sakitu dohirna sakitu tah ieu awal mula ditedeuna hiji jalma dina tariqatil ma'rifat karak mulai dan asup kana tariqatul ma'rifat atawa jalan ma'rifat ka Gusti Allah Ta'ala kakarak endeu minal lail au nahar diberang dipeting zikir sakitu manehanana rame atanapi saletikan zikirna sakitu kadeuleu atanapi henteu salatna sakitu puasana sakitu tergantung daripada kekuatan hati jelma tersebut. Lamun nepok ka dieu urang sieun Pa'lam dzalika wa billahi taufiq. Tah urang kudu dikanyahokeun tentang cara daripada ngabaguskeun zahir ternyata kudu ngabaguskeun batin. Antara zahir jeung batin kudu sarua. Geus teu bisa urang ningkat kana ma'rifat ketika syariat teu diomian. Tadi pangkatna tah kadzab. Nyokot-nyokot ngaranna hayang ma'rifat tetapi syariat teu diomian pangkatna kadzab. Kemudian syariat kunyanya dibabagus tetapi hate kunyana henteu diomian pangkatna tasonnu atana riya. Heuh nya naon guru fikih tetapi ya posina teu diome hatina ku diri pribadi gitu teu diome teu dikaji kumanehanna pikeun pribadina tasonnu. Atawa tadi tah naon ngaranna tasawuf dohir teu diomian pangkatna kadzab. Geus kumaha dua dan ala hadin sawa berjalan beriringan. Iya tah disebut syariat, arak, tarekat, terus karena tingkatan saja nama geus wakat amahiran anu syariat anu dua. Teangan guruna eta mah teangan guruna urang minta pembimbing ka situ mah. Ieu mah keur jalan doang, jalan teu pikeun ngabeneran hate. Karena awal mulana nuturkeun eta si dohir sebab nuturkeun kana batin. Kolbu teh hate teh tak sulit dia tak lamun urang ngaji karak nganggukur mondok 1 tahun 2 tahun 10 tahun naon ngaranna bisa ilmu fikih riyad takrib fatul wahab fatul qalbin sajabana can nyampekeun kana pasieun mubang gitu mubang bae loba mubang karena perjalanan santri tadi aya 4 pilar aya 4 jalan aya 4 tingkatan gitu kan. Pertama naik terus mungkin geus 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun bisa ngaji tah bisa maca kitab kadang-kadang luhur kieu luhur mungkin geus mungkin luhur terus karakter turun deui kan naik deui perjalanan gitu naik turun perjalanan jalma keur ngalalampah nyar ilmu gitu perjalanan lalampahnya karena nu ditempa awal mulana zahir batina can kaburu kaumian geus urang alhamdulillah di lembur urang mah loba seutik banyakna tadi teh nu ngajarkeun ilmu fikihna aya nu ngajarkeun tauhidna di urang aya nu ngajarkeun tasawufna di urang aya nu ngajarkeun zikirna di urang aya cara-cara zikirna aya tinggal urang bae sakitu tinggal urang daek nu hese ge horenganan daekna deui urang daekna we tah mangga ngaleangan kurang hirup berarti kudu boga guru pikeun pembimbing urang ka jalan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kabehan diberi hadiah dijelaskan Allah taala jeung kula ge sarua ieu nempok kita pos ieu mah yeuh mileuk kana kaayaan patuah-patuah daripada ulama-ulama baheula ulama-ulama salaf hate kula sieun naon sababna tadi kaitana kula sok ngaji jeung bapak-bapak di dieu babarengan tah sieun aya hate boleh lepas kitu sieun termasuk di jelema kudu disebut kasonu atau disebut jelma kadzab pembohong
naudzubillah summa naudzubillah. Mudah-mudahan hati kagian urang sing dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kotor, dina ujub, dina riya jeung sajabana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dengan cara tadi urang loba maca sholawat ka Kanjeng Nabi, jeung loba istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu katihatur urang jeung leuwihna nyumuskeun dihapun sakali ka para jamaah sadaya, lain mamagahan ka para jamaah, tetapi ieu mah kula magahan hate kula sorangan, magahan diri kula sorangan. Mudah-mudahan urang kabeh ya umat ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung sekali deui ketika urang ngadoa, urang masing-masing dina baik dina manakib atau nabi dina maca sholawat, ketika ngadoa pertama urang minta doa ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ulah sampaikeun poho mentah dihampura dosa heula ka Allah taala, harak mentah nu lainna. Jadi mentah dihampura dosa heula ka Allah taala, harak mentah anu lainna. Sakitu kul masofa wa makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lam ya